Para ibu sadayana hormaten simkuring kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Langkung tipayun urang muji ka Allah alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun diirodahkeun tiasa ngalaksanakeun kewajiban nyaeta talabul ilmi. Sabada urang istighosah urang bil barokah talabul ilmi. Mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun rahmatna, ngalungsurkeun magfirahna, ngalungsurkeun sagala rupi anu diharepkeun ku urang diijabah ku Allah kalayan urang dilebetkeun kana surga anjeunna. Amin. Shalawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge tegakantun ka keluargina, sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin. Amin. Ya Allah. Amin. Para ibu sadayana, aya kasauran Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu. Amin. Saur Sayyidina Ali, inna as'abal a'mali arba'u khisalin. Saestuna pangsulitna amal eta aya opat perkara. Jadi amal nu direkan sulit, saur Sayyidina Ali, nu susah dilakukeunana teu gampang dilaksanakeunana, eta jumlahna aya opat. Hiji, al-afu indal ghadabi. Hiji, ngahampura dina posisi urang keur ambek. Sulit teu bu kira-kira? Urang kudu mere ampura dina posisi urang teh keuheul ka si eta. Itu kan sulit, leres teu? Urang kudu mere ampura dina posisi urang teh keur memejeuhna naon? Ngambek. Itu memang sulit dilakukan. Tapi lamun urang bisa ngalakukeunana, luar biasa. Jempolna ge dua kira-kiranya. Sabab cek Rasul, man kapa godohu kafallahu anhu adabahu. Sajalmi anu nyegah tina ambekna, nahan tina nafsuna. Ketika batur ayeuna menta hampura ka urang, padahal dina posisi urang keur ngambek keukeuh, ditahan ka ambek ka keur eta, justru ku urang dihampura. Jalmi anu nahan ambekna, maka bakal ditahan tina siksa neraka na. Itu mu balasana teh ageungnya. Maka ngalakukeun ge sulit. Da balasana ge naon? Ageung. Urang nahan ambek dina posisi batur menta hampura ka urang kuduna dihampura, tapi urang keurekeuh bahkan ditahan ka keur eta, maka ku Allah bakal ditahan siksa na tina neraka. Tegasna moal disiksa lamun urang nahan ambek, nahan emosi. Bahkan man kapar kodoh bahwa basa toridoh wa badala marupu wa wasrarihmahu wa ada amanatu wa adakulahu azza wa jaya makya binurin adum. Bahkan cek Rasul sajalmi anu nahan ambekna tuluy ngalebarkeun ah ridho abdi keun bae dinyerikeun ku anjeun, keun bae kuring dihina ku anjeun, keun bae kuring ayeuna diledek ku anjeun, dicaci dimaki, bahkan kuring ridho ka anjeun, bahkan kuring ayeuna hayang nepungkeun babarayaan deui jeung anjeun urang akur diwe ayeuna mah daripada memusuhan. Jelema anu geus dihina tuluy mere hampura ka jalma anu geus ngahina. Allah ngalebarkeun ridona, Allah bakal ngasupkeun ka eta jalma di yaumul qiyamah pi nuril adom dina cahaya anu agung. Tegasna cahaya anu agung teh surga. Itu berat punya. San bisa kira-kira simkuring ge, lamun geus keuheul teh kadang keuheul wae nya. Geus pokona mah keuheul mah keuheul teh kitu ka. Teh teh ulah aya di urang teh kitu teh. Leungitkeun bangsa nu kitu teh. Hese tapi nyebutnya. Kajaba meureun kudu dipikakeuna langsung mere duit ka urang 10 juta kira-kira kitu nya. Heula geus mah ambek lah. Sibere duit ieu 10 juta kitu. Batur teh urang teh keuheul ka si eta tapi nu dipikakeuna teh mere duit ka urang teh ngirim duit. Ya ah ya mah ya we kanya ah sabaraha ah 10 juta teu ageung-ageung. Ah geus moal ambek kuring nya ah geus surup. Paling kitu lah urang mah nya.
merebut paling keheute sok ingatnya bahkan sok kaimpikeun. Kaingat teh keur salat ge wajahna. Kuring keuleuh ka eta. Tah lamun bisa mah mun leungitkeun nu kitu teh. Matak cik Sayyidin Ali pantas naon? Hese. Ngahampura ka jelema anu kurang dipikakeun. Ngahampura ka jelema ku kau. Geur dina waktu sulit. Kadua saur Sayyidina Ali amal anu direken sulit direken hese dilakukeunana teh wajudu bil musrati kudu bager dina posisi urang teh teu boga. Dina posisi urang teh teu gaduh tapi urang kudu bager. Ah ieu ge sulit cenah nya. Laras sulit teu? Urang teh gaduh beas teh saleter. Tiba-tiba aya jelema anu nginyeum beas atau bahkan nu menta beas. Ji, mending dibikin kau batur, mending pasak kurang kira-kira biasa lah ternyata. Hah? Jika nama dipasak boro-boro mana, kurangi kalaparan, mau dibikin mata pasti bakal kita mikir mana teh. Daku sakil-kil na, kurang gaduh artos misalnya 50.000, tiba-tiba aduh nalangan hula cina, sabaraha deh, pas 50.000 di mentana teh. Nah, kira-kira dibikin, dihutangkan, atau dipakai kurang? Nah, nges, boro-boro nulungan, cina urang itu nulunganan, sok itu kan malik kena teh. Hampura, tah eta teh matak sulit. Nu alus mah kumaha? Nu alus mah dibikin ka batur. Bae lah sok, pake helawe, bae urang mah kumang kewe, bae lapar ge. Tah eta mah, alus cina gitu teh. Tapi hese nyamunya. Hese gitu teh. Urang mah pasti nanti mikir nanti kehulanan batur. Urang heulana daripada anak urang ge kalaparan cenah kitu. Bahkan lamun urang boga ge misalnya urang boga naon lah boga parang atau pacul, aya tatangi nginyem. Namun parang atau pacul teu dipake oge bahkan bahasa teh kieu bare dianggo padahal keur teu dipake. Cacak nganggur eta teh parang jeung pacul teh da moal diinjemkeun teh. Naon sababna? Heuh pan urangna koret teh. Laras teu? Sok aya kitu na pada ancan dipakena teh. Aya di niatan teh dipake we. Ngadak-ngadak macul urang teh moal macul ge. Daripada pacul urang dinyam ku macul. Sok aya kitu na nya urang mah. Laras teu? Bade dianggo. Padahal urang teh teu aya rencana mimihna teh dipake. Jadi tiba-tiba aya niat rek dinaon? Diangge we daripada diinjem ku saha. Eta teh kakoretan berarti. Taulah kudu nama kitu. Justru ketika orang sulit, bager. Jadi orang mah biasa nak ya, rek barang beret teh keng geus beunghar gitu kan. Padahal supaya beunghar teh kudu daek barang beret heulah. Ke bakal beunghar urang mah geus beunghar. Kakara rek niat barang pek teh dibere beunghar ku Allah poho tah. Ya. Jiga ayeuna usum pemilu kan sekedap dinya. Lamun jadi rek dibangun jalan. Jalan teh di asal. Geus jadi manaon? Poho. Mata kaya istilah pilkada jeung pil KB. Ari pilkada mah lamun jadi sok poho, lamun pil KB mah lamun poho sok jad jadi. Eta bentana pilkada kan sulit teh nomor katilu wal ibadu bil khulwati. Saur Sayyidina Ali nomor katilu anu direken sulit teh wal ifatu fil khulwati ngariksa tina anu haram dina posisi keur nyepen keur sorangan keur teu aya batur ngariksa tina anu haram sok aya kieuna urang mah nya ah teu wani nyokot barang si itu mah naon itu aya CCTV itu aya nu ningalikeun. Baheula mah cenanya balanja teh ka Indomaret teh mawa 5.000 ge bisa kabawa sagala. Da eueuh CCTV. Ari ayeuna mah teu bisa da aya naon? CCTV. Tah, berarti kadang mah urang teu bisa ngariksa tina anu haram dina waktu posisi keur sorangan. Kunaon urang teu wani cukat-cokot barang batur? Heuh kan aya nu bogana. Eueuh we nu bogana aya kesempatan jang maling. Wani nyokot tapi nah, kadang hese bu. Contoh dina korupsi bu. Korupsi ari aya batur mah teu wani. Tapi lamun eueuh batur, katingali ku batur, bisa wani. Nya urang we contoh, ah anu bogana ieu. Gitu kan? Tah eta teh bahasa eta teh berarti direkan hese berarti lamun aya nu bogana mah moal ngalakukeun haram.
Lamun aya batur mah moal ngalakukeun haram kulantaran eueuh batur. Jadi wani. Dua pasangan istri jeung pamegat misalna di tengah jalan wani teu ngalakukeun maksiat misalnya tatangkeupan ciuman wani teu. Moal. Tapi lamun mehenakeun di tempat sepi, wah kira-kira bakal kumaha tah? Bisa leuwih. Kartos teu para ibu sadayana. Urang we ayeuna nya. Datang ka warung wani teu cukat-cokot ayeuna barang-barang tanpa dibayar. Teu wani aya nu daunna. Nu dagangna. Eueuh we nu dagangna. Ah, lamun teu kuat iman mah diasup-asupkeun. Lamun aya kesempatan maka kejahatan bukan karena niat tapi karena aya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Itu cepang napinya. Waspadalah, waspadalah. Jadi lain karena niat wae kejahatan teh. Ketika aya kesempatan bisa jadi ngelakukan kejahatan. Ketika teu katingali ku batur bisa jadi teu bisa ngelakukan kejahatan. Padahal mah rek aya batur rek teu aya batur, Allah uning. Uning mah matak sulit cenah teu sadina ali. Terakhir. Nu direken sulit jeung direken hese teh, nu teu kaopat nyaeta nomor terakhir nyaeta waqaulul haq liman yakhafuhu. Ngucapkeun bener ka jama nu dipikasieun ku urang. Contoh, urang teh sieun ka si eta. Bahkan pokoknya mah dipikasegan si eta teh, tapi si eta ngalakukeun kadorakaan ka maksiatan ciwani teh urang nyegah. Hey, tong kitu, si eta teh dipikasieun ku urang. Naon si hayang dikadek? Lah, jadi gitu kan, terus tuh. Mata hese ngucapkan bener ka jalma anu dipikasieun ku saha. Kurang jadi aya sabaraha jisna? Opat anu direken sulit saun sedina ha? Hiji naon bu? Hiji urang kudu ngahampura dina nalika posisi urang keur ngamber. Dua, urang kudu bageur dina posisi urang gebut. Tuh, katilu. Urang kudu ngariksa dina haram dina posisi urang keur sorang. Nah, kaopat. Urang kudu ngucapkeun bener ka jama anu dipikasieun ku saha. Kurang dina posisi nu dipikasieun nanti ngalakukeun ka maksiatan. Mudah-mudahan manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.